ngopi hayu susah ke orang dan gimana Syah, keras kerabong tu waras abong ini rempuk-rempuk si belang udah biar waras biar jag-jag. Menang awe BDI. Busuk selalu lompatan ya. Duh, boncengek ya. Buat bisa ada buahan. Siramulah, supaya bebere kan. Beres aing bisa kegoleran istirahat meureunna. Udah geus sore teh. Ogok digawe teh. Dah. kamu geus karasa ya geus sore juga teh apa Alasan lah. Aduh. Ih, nah bener aja. Aduh. Dina gawe malah molor si komen. Duh. Kuat nuna sorana. Anjir. Menyeri. Naon sih, Mang? Kuat nuna bagasinan digawe kok aing eta nyiraman ieu emang sanggos. Nyanggus tuh beres tempo pegawaian buat urang buat lalu sur lalu saya buat nyari iya tonggong buat perngimpi ngeunah perasaan tuh urang dibawa ke iya non Cigedung wah megah lalu sepraton buat diberedahar ngeunah awewe kiri kanan garulis pas bidadari diundangkeun amang eta Sawah geus jangan tunggu yang kene karek anggeus eta kebon cengek karek anggirap rada Korea mang lah ini Koream wae sih mah jeneng teh. Gawe teh. Coba kene pagawean sawah ongkos. Sawah sedoteun. oh sedot tuh nang hujan nih layanan nih garing di garing deui sawah teh da jauh kene kawan panen asal ngedah yang diuk ah ganggu wae bon heula tuh ai duit mah gajian doh kos pun teu dibere Ya, kela jembara ini ya. Barang kene. Balik sore paling ngelar rek magrib ke tasbon mah. Gampang gajian mah. oh loba undangan kadoeun urang anak pang bere jeung kerjaan untuk boga indung ge da angger bapana mah sok merean wae Apa aing ya sore neangan heula. Ban aya nu nyelap di ieu di bilik sugan duitna. nggak boleh bensin ongkos dah jeung nyedot engke penting apa rek isukan Cenah nyokot heula di eta warung biasa di warung biasa dinya. Kudu duaan di sameureun. Iyeuna digawena. ini nya kemana dengan lah duit dengan bensin lah juga Gampang bensin jeung duit mah. Kayak udah ngesipian heula siram maturan sia. oh iya udah serangan mah Dah. Dah. Molor oleh. kan pak Itu batuan emang komeng di sawah. Mau manggul desa ke. saya tuh pak Lainna. masang selang geus caing geus turun ka dieu ai si pian dan datang kene wae nya asina rek nyusul sore apa engke bae ulah sinting aya matur aya batur ngobrol mah itu sinting urang caing geus tapi ka dieu geus aya ieu lah aing rek ngagolere heula deui nungguan si pian sugan mau kopi jeung dahareun jeung rokok Korea mah mager tadi deh aing paling nungguan cai lah lu jangan komeng bocil gua no aing di tadi yang geus
kita tekan taing gas. Bos kabeh tuh. Terus tinggal pinu ge ki ngocor sorangan. Ese mau kopi, Kita, duit teu mawa. kita. Ai bapak sia kumaha sih ongko tadi. Aing nean duit cenah aing geus pagawean hoream-hoream ge. Bapak main ke mana ya, nak? Tinggal. Aing. Kumaha sih? Bapak sia mah pas kitu wae, teu cara nitahna ka aing keur sare ngeunah-ngeunah, keur ngimpi ngeunah-ngeunah. Pot labuh aing ka handap. Relek wae nitah teh. Kalau aing kasbon teu dibere. Gajian engke cenah kasbon heula cenah ndang aja. Aing kumaha budak hayang jajan. Kasih kuman relek wae enggal poepan. Geus sia aing kieu we. Aing rek nangan bapak sia ieu, hayang ngopi pisan aing. Rek nangan kopi ka ditu ka lembur. Tujuan ya bisi kecai dino bedakeun kan ka dieu nya. Heeh. Ulah ka mana-mana sia mah nungguan cai we heula. Kayaan saya namanya Surabaya. Udah komeng alus gawe nama. Aing ge ka imah yang ngopi. Ayo, aing. Ayo, ayo. Udah kopi Aing nage. mah Sinumnya bang kopi-kopi ge kuat medit pisan. Moal sun beunghar atuh. lumayan. Bas ya. Aya nih aing sesa ieu bang saeutik deui. Susah pun miskin mah ieu teh aing aya ngopi ti tadi, supian ka dieu lengoh we teu mau nanaon. Sugan we katepaan sia urut aing ameng. Beungharna. Lain budukna. Ini areng ya. Mah ieu ya takeun jeung tanena. Nya ulah jeung tara nama. Kana berat ditimbang arang doang pisahkeun. Jadi duit mah Ya pasti pasti jadi duit dijual mah. geus atuh jadi duit mah. Nah naon ge pasti jadi duit wae. Berarti arangna doang ya? Arangna ulah. Kumpulkeun. Oh, siap. Ini tapi emang ya resep ya. Meng. Aing mulai kopi nanya. Tungguan ongko-ongko kowe, Meng. Siap. Duh, aing. Yang ngopi. Kemana sih Mang teh ongkos nek beli kopi. Tapi can datangane wae. Aing arang kuat ngesunang sakarung. Ngantrian kopi can datang atuh. Aing. Luar wae aing. Kopian dengan ngopi mah lesu. Ya baru kobeak dia nih yo. Duh, kemana sih Mang teh?